itu menjadi 4 bagian. Yang kabeh urang ngaharepkeun anu hiji. Tapi kadang terjebak di urutan kedua. Mana? Pertama, anak menjadi musuh, anu mutlak. Anak itu menjadi musuh, anu mutlak. Mana anak menjadi musuh? Ketika Nabiullah Nuh alaihissalam dipikir berbagai lapisan masyarakat, mulai dakwah sampai 900 tahun dakwah dan menang 80 bulan. 900 tahun dakwah menang 80 bulan. Kemudian Nabi Nuh langsung ke Allah, ya Allah, abdi geus teu kuat deui ngajak dalmi. Terus kumaha? Geus musnahkeun we lah. Musnahkeun geus teu kuat Gusti abdi. Terus itu Nabi, oh lamun kitu mah wayahna atuh maneh kudu nyieun parahu. Nyieun parahu Gusti, suwun. Pangenaon? Kayu. Kayuna di mana Gusti? Melang heula. Kita nyieun parahu, kayuna melang heula. Ya Allah, tina sadar. Akhirnya melang jadi. Sabaraha kayuna papan dan menurut riwayat di dalam kitab Murohil Labin, papan Nabi Nuh itu 124.000. Itu papan Nabi Nuh 124.000 sebagaimana jumlah para sahabat Nabi. Kemudian papan itu dingaranan naon? Seluruh nama Nabi 124.000 dingaranan Nabi. Nabi Nuh apa diaranan Nabi. Kemudian ditambah 4 nama yaitu Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Padahal jangan. Kemudian dijieunna di luhur gunung. Begitu dijieun di luhur gunung, orang lain mengatakan Nuh mulai edan. Nabi Nuh edan, aku Nabi nyieun parahu di luhur gunung. Padahal perintah Allah Subhanahu wa taala. Sampai saat itu tetap masih kene sebel, masih kene zalim. Da urang arisingan bae isinan. Eta parahu geus jadi gede di arisingan. Dua ratang kabeh geus. Ya Allah ya Roh, jeung Nabi Nuh jadi nama parahu tapi pakai isi jalmi Gusti. Jeung Allah Nuh siaulah urusan aib dibersihkan. Nabi itu bukan membersihkan, Gusti geus kula wananya cek aib bersih. Subhanallah, begitu aib Gusti. Ibu eta kajelema itu saleumpah digotong hayang isikan parahu Nabi Nuh. Hayang puas isikan Nabi Nuh. Subhanallah, digotong anu teu bisa rempah, begitu digotong pas tarik pijeun moleset jebrus katai anu aya di jero dari arah begitu moleset mudah bisa lompat deui kaget manehna berkah tai lempang anu tadi manehna di panggul balik lempang eta jalmi anu geus libur anu bebor eta ngadadak bisa lempang nyebur ka parahu Nabi Nuh bolo ekor kadinya kabeh bener begitu nyebur bisa lempang itu kabeh dari berbagai pelosok cadangan dibolehan Cek Allah Nuh beak ini. Beak cek aing beak. Ini datang kabeh. Di stop aing geus eueuh kajeun aing mah kurut-kurut tai atuh arek dikerokan. Tuh kurut tai dikerokan. Beak kabeh dikerok. Bersih kabeh. Cek Nabi Nuh sungguh Allah luar biasa. Tadi nama kuring bingung ya bicenan tai kudu kumaha. Ternyata masyarakat tinggal repot. Aku tak bisa lompat, aku tak bisa lompat, terus nemu kasih kita. Saya tak bisa lompat kasih kita. Narai para 40 pasar dalam 80 bulan.
Eta bae begitu Nabi Nuh. Terkoba kapingan sami berangkat Nabi Nuh ngagroan. Ya bunayya irkab ma'ana. Hei, anakku kanan mana? Kadia naik kasep kadia. Ternyata aya orang-orang kafir. Bong. Orang bong. Begitu dialog anak bung, Allah langsung nyarios. No, itu bukan anak bung. Tapi aduun laka, itu adalah musuh. Anak menjadi musuh. Aduun laka. Akhirnya berangkat Nabi itu terlebih Nabi, kabeangan makanan, terus terdampar, arik dahar dulu, akhirnya sesa dibikin dibubur. Awal ayat bubur di dunia itu adalah Nabi Nuh. Jadi padaharan terus acak-acakan dibikin digodok dibubur gitu. Tuh, ya, bubur. Kita kurang mereka bubur guys. Biasa orang itu hiji-hiji. Nah, anak menjadi musuh. Mudah-mudahan orang terhindar semacam itu. Nomor 2, anak menjadi fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak menjadi fitnah bagi orang. Yang ketiga, anak menjadi tajirun laka, perhiasan dunia. Anak-anak sukses kabeh, urusan dunia na sukses, tapi pohon kan jadi orang. Kalau teman jadi gelar, tapi batur mengatakan ya Allah anak si anu jadi anu, tapi kolonnya